Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Baya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi khalaqakum tsumma rajaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Al-Ayah. Allah teh nu ngadamel ka urang sarerea sabab urang teh anyar. Ari anyar ceuk tauhid mah nu aya na kapilaan eueuh. Jadi eueuh heula tuluy aya. Anyar ngaranna. Tuluy engkena bakal eueuh deui. Beda jeung Allah. Allah mah ayana teu ka mimiti teu ka pilaan ku eueuh heula. Sabab qodim. Ai qodim teu aya mimitina. Oge moal aya tungtungna. Sabab Allah mah kasipatan sifat kidam. Artina kidam moal aya tungtungna. Allah enggak damel ka manusia dina cai. Matak manusia teh dijieuna tina nu hina supaya berpikir diri teh hina ulah takabur. Jadi pijelemaan mah hina dibandingkeun jeung pihayamun ge. Pihayamun mah enok. Loba nu meuli. Tapi lamun pijelemaan sok anean dagangkeun malayan meuli. Itu diantawis nandakeun hina na manusia. Kusabab itu ulah takabur, terutama takabur ka Allah. Kita kabur ka Allah teh teu ngalaksanakeun perintah Allah, teu ngajauhan larangan Allah, itu takabur ka Allah. Allah ngadawuh kolako minal ma'i basyaro. Kolako ngadamel Allah minal ma'i tina cai sebut cai bani daya basaron ka manusia
atuh cek Allah manusia teh dijieuna tina naon tina cai paja'alahu nasaban wasihro. Jadi jalma paja'alahu nasaban turunan baranahan anakan incuan bilutan bisa turunnya wasihro malah jalma tesokarawin jadi boga mitoha isihro sate tilu cenah hiji man waladaka jalma nu ngajurukeun ka anjeun eta inu bapa anjeun kadua man ankahaka jalma anu nikahkeun ka anjeun berarti mitoha bapa na pamajikan ngaranana naon mitoha cek minantu enam katilu man alamaka jalma anu ngawuru ka anjen eta inung bapa anjen kabeh kedah dihormat hayang mulia di dunia hayang mulia di akhirat maka hormat menjadi inung bapak malah sawarga sebatna tahta akdamil umuhat abul wilada abul ipadah khairun min abil wilada abul ipadah ari bapa ipadah numaedakeun maksana man alamaka berarti guru eta teh aula min abil wiladah abul ipadah aula min abil wiladah yang manfaat ilmu cenah kudu bahormat kanu jadi guru najan mere ilmuna saeutik tetep guru tangka hiji Allah anu ngadamel ka aranjeun tapakuran kadua summa rojakokum terus sabada di jende Allah ngaridikian sabada dihirupan manusia ku Allah diridikian malah di jerobetin keneke geus hirup manger diridikian ku Allah dah sabada 4 bulan di jero beuteung tina Cimani geus 4 bulan eta teh hirup ditiup dikawinkeun roh jeung jasadna eta cenah cek ngoreuneuh geus 4 bulan mah sok ngageter karasa hirup di jerona eta geus dikawinkeun nyawana jeung jasadna didinya geus diridikian geus dibere makanan namun makananana darah enak diimpus karena bujalna numatak dinapiki ditaritakin nipas panglobana genep bulan genep puluh poe etate memperhitungkan head sabulana 15 poe
panglobanahen 15 poe. Tasa jero 4 bulan mati hiji 2 3. Dan can hirup, can dibere, can barang dahar nanti. Tapi sabada na 4 bulan kali itu 5 bulan tapi kalahir etama makananana darah numatak di mana lahir maka sok ayanu head 60 poe etate ngabedahkeun darah anu kumpul sejero 4 bulan 15 kali 4 sabaraha genep 10 namata diprediksi ulama ahli fikih ngene mata sok direken panglobana hente enipas teh darah nipas 60 poe lamun geus leuwih kana 60 poe mah lain nipas tapi istihadah adus wudu salat biasa. Nah, jadi jelas jalma geus hirup mah ku Allah teh diridikian sanajan di jero beuteung keneh. Geus kaluar langsung malah nyotan susu indungna. Can aya huntuan, mun huntuan mah ngegelan susu indungna. Ruksak. Nangis ayah huntuan mana sok gereda harin intinya. Tului kadituna sabada didamel diridikian ku Allah jalan rigi tilu hiji rejeki maksum dina kosama rejeki anu ladang pembagian di Allah dibagi-bagi anu gede anu leutik anu loba anu saeutik diatur ku Allah wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Sakur anu hirup ku nyawa maka diridikian ku Allah teh kudahareun katut kasireum ge diridikian ai hirupna ku nyawa nah, jadi dibagi-bagi nu mata ka hade ulah salempang ku ridiki. Berarti orang ayeuna keur masantren ekumai sukan ya segede bakal kawin boga anak idenya dimana parabna sedangkan ayeuna keur ngaji teu usaha yakinkeun tekadkeun jeung yakinkeun wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Rizki manusia disarwakeun jeung umurna manusia. Umurna manusia disarwakeun jeung rizkina. Dina harti jalma geus beak rizkina pasti bakal beak hirupna alias maot. Di mana-mana jalma maot pasti beak rizkina. Jadi rizki teh disaimbangkeun jeung umur. Tak beak umur paeh nu paeh geus beak donana umurna sabab kitu ulah salempang bingung rezeki pikareupeun yakinkeun jeung tekankeun Allah wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kadua rezeki teh jalan rezeki Allah masihan rezeki tina anu dimilik rizku rizkun mamluk aya rizkun maksum aya rizkun mamluk
mangluk mah jalma boga harta, boga sawah, boga balong, harta. Tarigina sababiahna pina nu dimilih sawah, boga pareng, balong, boga lauk. Jeung sajabana anu dimilih anu nimbulkeun kana rezeki di mana-mana diusahakeun. Tak wajib usaha nyareat anu katiluna jalan rezeki maut haratina rezeki anu di janjikeun ku Allah. Ayatna ngahiji sareng rezeki mamluk. Wapis samai rizqukum wa ma tu'adun. Wapis samai jeung di langit. Rizqukum wa ma tu'adun jeung rezeki anu dijanjikeun ku Allah. Wapis sama ikhlin kukum wama tuadun. Eta dua. Jadi tina ladang mamruk, tina ladang anu di janjikan ku Allah. Mana anu dijanjikan ku Allah jalan rezeki? Allah ngadawuhkan wama yattaqillaha yaj'allahu mahroja wayar juku min haisu layah tasib. Anjin kertarak wa'i keribadah ke Allah dijanjikan ke Allah bakal diberi rezeki anu tanpa perhitungan. Entak sing tenang malah cenah anu wajib diusahakeun teh rezeki maut, rezeki anu dijanjikeun ku Allah. Mana buktosna jalma anu takwa bakal dicemarkeun rezekina, bakal dirizkian tanpa perhitungan atuh kari takwa euy. Eta rezeki lawan takwa salempang di tilu jalan. Satu luina sabada manusia dijieun dihirupan diridikian diatur sagala rupana sumayung ituku bakal maut karajin kurang teh bakal maut. Malah hakikatna manusia teh ceuk ahli tasawuf mah ngadaguan maot leuwih ngadaguan beunghar leuwih ngadaguan kawin. Malah aya anu isuk darek kawin mandi di situ balaja mandi Garut terkaban santren mandi subuh palin pae teu tulus kawinan. Mantap. Lain ngadaguan kawin lain. Lain ngadaguan jadi ajengan lain. Di hakikatna mah urang hirup teh ngadaguan maut. Sebab pasti eta mah idaja ajaluhum la yastakhiruna sa'atau wa la yastaqdimun. Bisa diakhirkeun. Teu bisa dihayang-hayang gitu. Jadi sok aya jalma nu ngabunuh diri hayang guru-guru pae waktuna eta teh. Da sababna maot mah beda-beda geus ditentukeun ku Allah. Lain kanyat diakhirkeun kanyat di duragirukeun geus tepi kana waktuna we. Ditangtukeun. Nah, jadi bakal maot perhitungkeun.
urang terek maut mentang sigar tol ibadah kene budak ene ge da loba budak ene nu maot ka kalaborojol malah dulur-dulur urang babaturan urang keur masantren kene apa dicontohan ku Allah loba nu maot gitu. Jadi ulah tenang-tenang kedah budak kene da maot mah disasah ge pantes dibudak pantes dikolot pantes sugan eta teu pantes budak kene paeh malah yakin teu eta jalma geus naon sekolot teu pantes hirup wae atawa pantes paehna ge da geus kolot henteu teu kitu. Ini maot mah disasah ge pantes gedenya dibudak dikolot sebab kitu tetap istiqdan persiapan pikeun sabada naon maot buktosna amal naon sababna sabab satrasna eta ayat sajal pada jalma di mautan summa yuhyikum bakal dihirupkeun deui bakal dihirupkeun deui ku Allah. Sabab aya kiamat engke kiamat bakal diudangkeun deui tina pakuburan. Wa inna sa'ata atiyatun. Sanyana kiamat hancurna alam dunia atiatun bakal datang bakal bukti la roiba teu aya kamangmangan eta tetep dihadina saah yakin bakal aya tungtungna alam dunia teh aya kiamah kubro aya kiamah sugro ari kiamah sugro mah hancurna alam dunia diganti balap naon alam akhirat ari kiamah kubro sugro mah kiamah leutik maot cenah teh ini kiamah kiamah leutik mah stere cenah teh ieu aya kiamah kubro kiamah gede hancurna alam dunia ganti ku alam akhirat aya kiamah sugro buktosna maot eta kiamah leutik dan maut tadi ge hakikatna manusia ngadaguan naon dan ngadaguan maut wa ayab asal minal kuburi kita bakal di naon dihudangkan kenapa kuburan naon sababna sabab bakal dibalas tak yaumuddin teh di antawis sunnah yaumadin teh poenan pembalasan poenan pembalasan laku lampah kurang ucap kurang bakal dibales nu hade dibales hade nu goreng dibales goreng kusabab itu ulah sok hayang goreng da pembalasan anak goreng mantap batur hade ka urang bales hade batur goreng ge ka urang tetep bales hade sabab hade batur jang batur goreng batur jang batur atuh goreng urang ge jang urang kusabab kitu ulah hayang naon ulah hayang goreng hayang alus we usahakeun we jang moal bisa alus laku jeung obrol kajaba boga elmu maka diwajibkeun nyiar elmu ta anjeun teh dipasantrenkeun ku inung bapa anjeun keur diwaris anu awet mantak sing suhud sing wayahna rek diwaris nu awet naon buktosna elmu elmu mah awet dibikinan ka batur ge beuki loba teu berat mamawa teu sieun ku batur beda jeung harta banda aya sieun ku batur
boga duit sieun ku batur sieun nu maling nyokot boga mobil komo anyar mah dituna di jalan sebet salat keur salat teh inget sieun ku batur mulai dunia mah kitu ari masalah ilmu mah teu sieun dicokot batur malah hayang dicokotan batur teh berarti dimanfaatin ilmu urang ku batur. Jadi sakali deui anjeun malah santren teh eta teh keur di waris ku indung bapa anjeun ku warisan anu awet tampolana diwaris balong jeung sawah mah beak ilmu mah moal daek beak. Tah sakitu diantawis surat Rum tadi ayat sabaraha 40 bahwa nu kahiji Allah anu ngadamel ka urang sadayana sabab itu berpikir sabab rek balik urang kana ngadamel utasna ka Allah subhanahu wa taala wa ilahi turja'un kabeh bakal menghadap mahkamah agung ilahi. Nomor kedua, manusia sabar dihirupkan tuluy ku Allah dirinkian kesabaran itu ulah salempang kurinki itu nepi kan ningalkin pengajian ningalkin pelajaran naik-naik neraka ku akibat salempang karena rezeki. Nomor katiluna, sabada maut sabada hirup bakal dimautan dimana dismaut engke bakal dihudangkeun deui dikubur sabab aya pembalasan nu hade dibalas hade nu goreng dibalas goreng sabab kitu najan batur goreng ka diri ulah dilawan goreng idfa billati ya ahsan fa idza ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim idfa billati ya ahsan maka nu goreng lawan hade faida ladhi bainaka wa bainahu kana waliyun hamim nu goreng dibalas hade bakal jadi waliyun hamim sobat anu dalit jadi pendukung jadi pembela mudah-mudahan aya manfaatna. Doakeun anu teu daraman mudah-mudahan sing dararaman ulah garaga bah dahar sabab ceuk pina kitab lolobana gering teh sabab pina dahareun kang kitu sing apik dahareun supaya jadi sehat oge usahakeun sholat qobla subuh 2 rakaat itu ge ngajamin kesehatan. Suratna nu kahiji alam nasro nu kadua kulya rakaat kadua alam taro jeung kulhu berarti dua-dua eta ge kesehatan. Ubar teh nu dohir anu batin tetep dan nyageurkeun masaha Allah tahajud eta ge mantap jadi kesehatan. Soal kitu sing darae tahajud. Nu teu daraman kali deui doakeun urang sadayana sina daraman oge mudah-mudahan sing jadi kiparat karena dosa mun teu mabogeng dosa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mudah-mudahan agama Islam diperkuat ditulungan ku Allah serengkeun ka Allah sanggup nanggung jawab kana agama lain urang hakikatna
Allah walau karihal musyrikun ngan urang mah sebagai khodim, sebagai khodim itu jadi tangtukeun kasih anu masalah kemajuan agama. Sabab nu jadi pokok tanggung jawab agama urang sebagai urang sabab mana tanggung jawab kana agama hakikat Allah urang mah sebagai khodim ngalaksanakeun perintah Allah ngalaksanakeun agama itu jadi khodim memperkuat agama jeung nyebarkeun agama. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ibu bapak urang anu mekelan ka urang. Mudah-mudahan usaha nak digampilkan ku Allah oge dibarokahin sabab yang bekal urang nyar ilmu. Al-Fatihah.